Yang wilujeng nyakseni nyaucu di channel Nanang Anggaraksa pemugi we bahan katantinya jengnya. Selamat.
Sang wiku bingah anu tayawates wangana riung mung pulung jeung incuk
lengahi nga pangkunan sang pandita hingga nga putra sesilih Dewi Linggasari. Dan nira tersapangan tika sang wiku. Gelis pupu janing hati amat dodoh bager cu. Geradiuk sing tumanina. Kaulanmu nerama tewaji. Sumangga putra panjenengan hatur sema bekti lengah hingga pangkonan kersarama kaulan. Bok milih bae putra lengah hingga pangkonan rama kiranga tatarauh basana kiranga panata cologong agung cukup lumur anu kasuhun jemar hampurana anu diteda kaulan. Duduh, bagur. Tekudu dipenta pangampura jeung pangdoa nu jadi bapa cu. Salawasna ari kolot mah teu leuh namprakeun dampaleungeun munajat ka Yang Murbawi Sesa sangka nu jadi anak teh murus tahayu barakah salamet pait getih pangtulang. Lamun sok sah henteu na meureun anak lamun pinangih mulia manya para catri. Oh, leres aya. Bakal kabawa ngaran kolot teh ceuk balarea teh meureun anak saha teteh mulia. Lamun sok sah henteu na meureun ngaran anu jadi kolot oge bakal kababawa lain. Da kitu apa nari munguh kolot mentong boro dina hadena hih dalah goreng na kitu boleh we apan ari kolot mah malan kaulan mun ramah dewaji incu aki anu kaset bagur kadieu cu sing deukeut ka aki cayang kadieu ada kaulan mun eyang sumangga yeput panjenengan bang bang dasa wali kramah hatur semah bekti lengah hingga pangkonan kersa jengeyang kaulanmu. Aduh, aseh. Kadieu cu. Nyaah aki teh. Ngarasa bunga para catrik boga anak gelis. Ngarasa bunga boga incu hade. Namun sok santeuna apan ari boga anak gelis mah ceuk batur teh babari rejeki. Anda dibandingkeun mah sarua jeung boga toko apan ieu. Pan ari nganjang kana gelis moal daekeun make sapeda butut nu eueuh sepak boran. Pan sakurang-kurangna ge ari kan nyang kana geulis mah make motor meunang nginjeum-nginjeum oge. Nginjeum ya. Ari sakali mere duit kana geulis pan moal daekeun bare duit juh ringgit. Komo juh perak mah. Pan sakurang-kurangna ari mere duit kana geulis mah juh ribu. Paling saeutik. Ajeun teuing duit panas, duit naon ge lain. Nu penting sangkan ngaran bisa katarima kuno donto kuno deno. Penting laksananya ya. Nu penting laksana sanajan bari jeung ruksak. Sanajan barina kitu bageur, amal teh teu leuh sumelang, sok risih nu jadi anak teh pinanggih lara tungaraha teh. Mening tungararaga batan urang hirup tungaraha teh lain. Tungararaga onaman upamana dari diri raheut beunang diuwaran bari jeung aya dukun aya kasehatan. Pan ari hate mah jaheut beuh ubaranna teh gumantung kana kaayaan diri urang pribadi. Tah kulantaran kitu cusing kade komo ka incu aki. Ade, bagur. Ayeuna kanu jadi anak malangna ama. Bisi isuk jaganing pageto diparengkeun ku Yang Murbawi Sesa. Boga salaki. Sing kade kasalaki. Ulah rek wani kasalaki.
sabab salah kita semahun keur hidup di dunia. Salah kita mangrupa hiji gaganti nu jadi indung, gaganti nu jadi bapa. Panari mangsana urang boga salaki bah indung jeung bapa teh beunang disebutkeun teu kawasa. Nu kawasa mah iwal ti salaki ari geus laki rabi mah. Tah kulantaran kitu lamun diparengkeun deui ku Yang Murbawi sesa, hidup diparengkeun boga salaki, baktikeun diri ka salaki sing nepi ka mati. Sebakeun raga teh ka hingkang raka sing nepikeun ka perlaya. Bakti diri ka salaki sebaraga ka hingkang raka nepikeun ka pamustungan hirup hiji istri anu sajati. Ya cu. Ade. Doraka ti salaki sarwa jeung doraka ti indung bapa. Pangeran warek ngahampura ka eta jalma lamun indung bapana teu ngahampura leuwih ti heula pon kitu deui nu jadi salaki. Ade bageuh. Teangan kanikmatan hirup di alam dunia sing bisa ngamumule nu jadi salaki. Ulah di mana salaki teh boga pamajikan ka deri urang ngarasa kecewa, cep paribasana. Pan kaulan mun rama. Kanggo putra panjenengan ngaraoskeun bagja nampi wangsit ti kersa jeung rama. Nuhun. Kunaon anak king anak amak cu? Kunaon? Incu abdi Raden Bangbang Dasawali Krama bet make cuma lima kunaon bageus? Kaulan eyang. Kunaon Asep kadieu cu kadieu? Kadieu majeng ka hareup. Kadieu. Kadieu ka eyang. Mangga ye kersana Bangbang Dasawali Krama cuma dong datenging pangkonan hengkang eyang sang uwi kulinuhu. Marek marek ya Wiswano, marek marek ya Wiswano, rauh markan ingat pangakonan, ingat pangakonan lingkang eya. Kunaon Asep? Kaulan nun eyang. Kunaon? Kataji kuangesit aki tadi kabita ku carita eyang anu name pisan. Mengajalma doraka ti indung doraka ti bapa Yang Murbawi sesa moal ngahampura ka eta jalma lamun indung bapana teu ngahampura leuwih ti heula. Sedengken ayana putra gumelara di alam dunia teu acan terang dirupanya bapak damunguh arinu jadi inung maaya di payuna. Anak anu teterang dina kaayaan anu jadi bapak bari jeung ti miro seang anung harti ieu jalma teh bakal doraka kitu sakumaha wangsit ti kersa jeung eya. Atuh putra teh bade unyuk tumarosa anu ngagelarkeun putra ngayuga ka alam dunia kaulah nun nekos kumaha rupa anu jadi bapak kaulah nun eya. Degening katingalina ku putra panjenengan tongbor sipating manusa adalah itu manuk nu aya dina tangkal kayu. Nu leutik hiji nu gede dua nganung hareti nu leutik teh anakna nu gede indung bapana. Manuk boga indung boga bapa tapi ari putra panjenengan saha atuh nganu ngayuga putra panjenengan kaulah nun eya. Leng leng resmiya kangge sapisan amat dugi ngelaraya denati nira ya denati nira resmiya kangge sapisan iya sapisan nama dugi ngelaraya den katini nyera solenra salina pawarsa sangawi ku ngaraos bingung ngapandita susahnya manah barang nampi dawuhan hingkang ngaputu Bangbang Dasawali Krama. Mangga teu mira kersa pangandika sang awiku.
Deuh, bagus. Tong kudu rek nanyakeun bapa, Asep, Incu Aki, aku bapa mah ieu Eyang, ya cu. Nu aya. Tong kudu make bingung. Adah. Nanging sanau suparina kitu jole darek kanu jadi bapa nganung harti putra bakal doraka eya. Atuh upami masih keneh jumeneng di mana ayana pun bapa nanging upami parantos perlaya atuh di mana paesanana. Kaya sanes anu kasunku putra panjenengan ada wartos we. Putra teh sumejang ngabaktikeun diri ka kersa jeung Rama. Kaula nun eya. Alah, ari geus kolot ka ti isan teh rupa-rupa. Sopatunyaan Oh, atuh kieu Raden. Aki rek dongeng. Tuh ditatar belah kaler baheula aya hiji raja anu ngaranna Prabu Rahwana, Prabu Dasamuka. Ari pernah na tu di belah kaler ngaran eta nagara teh nagara Alengka. Ari raja na tingku Angkara Murka. Bedang wang telang asa aing panggagahna asa aing pangpinterna. Teu kaop batur punyul gawena sirik. Tekaop batur laku gawena hianat. Tekaop batur pinangih rejeng kamulyaan jail kabiaya iren pinastren turun-urun. Nepi kalain saotik lamun jalma kudeboga salaki salakina dipayahan pamajik anana dicokot. Lamun jalma luhur kuta gede dunya buncir leit loba duit. Bandana dicokot, nubogana dipaehan. Maaf, ya. Kurang ajar temenan raja model gitu, ya. Di mana ayeuna? Ih, dongeng. Ieu mah adat, ya. Nafsu kana dongeng. Ieu mah boro-boro jeung aya buktina kakarak ngadenge dongeng ge nafsu ieu mah budak. Tunggu gede-gede teuing atuh amarah jeung nafsu teh bisi kumaha onam. Tuman eyang raja nu model kitu mah kaulan lain turutan. Tumatak ya ulah diturutan ari raja model kitu mah pienteungeun. Ulah diturutan. Salajengna kaulan malah dina hiji wanci kumawani make maling Prameswarina Prabu Rama nu keur tungara lara di tengah alas. Jenengan Dewi Sinta mangprung dibawa kabur ka luhur dibawa ngamah ka Jomantara atuh salakina leungit. Sabuni-bunina jalma nu jalan jahat ih teu urungan we bakal kapanggih. Ari geus kapanggih da sarahwana batan mulangkeun ka jeung Ancur tutumpuran. Wargi leudi sabaraya beak turunan Ancur paribasana. Dilakonan dah yang laksana kanu dicita-cita kitu tah teh kadrahwana mangurus tunjung da teh. Salajengna Ancur ya. Ancur teu sanak teu kadang teu baraya teu itu teu ieu. Panuju. Raja nu model kitu. Panuju keur kula ya. Nya panuju tinggal panuju ulah bari jeung kekereket kitu jiga nu gemes jigana teh. Aduh, da lamun aya mah disasa aku putra panjenengan kaulan. Keur Bambang Dasawali Krama muarek mangejakeun kamanusa nu model kitu. Nya ada teh kawas aki wae. Kampungan akina. Nya kitu arat catri aki ge keur ngorama. Tunggul diraruun catang diruntas teu ngari cucuk-cucuk acan. Lir benda. Barang nuju raos sangawe kulinuhung. Pandita nu loba pangabisangan dikahingepangkonan ingkang ngaputu Bambang Dasawali Krama.
naon anu kumalayang di awang-awang nguriling inggegana wiyati ngapung ka saluhureun gunung. Kajabi nyatana pelembunganna Prabu Rahwana Sukmana Prabu Dasamuka. Ngalayang di awang-awang tengah gaduhan tempat ngancik tungara lara kaayaan Sukma Rahwana. Saprapta tingkal lumampahna atuh hiye Sukmana Prabu Rahwana Prabu Dasamuka. Sukmaya sarirana salira salien busaan salira salien busaan dosa mangsana hirup di dunya ngalayang di awang-awang ngurilingi gegana wiyati ngapung di saluhureun gunung teu boganya tempat ngancik ieu nya tempat ngancik jadi kolot nu mere papatah ka diri kula moal balanga sakirup ayeuna duye rupa ayeuna aduh iya pulang lumampah teu ngabogaan tempat ninca kiwari teu boga keur tempat ngancik ngalayang di awang-awang hujan ka hujanan panas ka panasan angin ka anginan mana horeng kieu jalma anu loba dosa teu katarima ku bumi jeung teu katarima ku langit komo peuyang murbawi sesa mana ieu kula aing jiga-jiga ekula aya di pertapan tongkat pertapan urut kula baheula pertapan urut kula bareto dina mangsana kula ngalajur nafsu ngumbar amarah dina mangsana kula ngarasakeun nikmatna hiji wanoja di padesa hiji istri anu gelis ya ya tobat geuning ieu teh urut padumukana kula bareto aduh hayang nyata ieu teh popotongan kula duh geuning nusakie herang mencerangna nusakie gelisna ari geus jadi rana mah sagala dipake daek dangna sagala dipasang pasangkeun dina awak teu cara keur boga salaki ka kaula cukup di sasamping jangkung di gelung cucung teu ngeukeun duh alayeun alayeun
Aduh geuning ieu aya satria ku kasep-kasep teh moal boye teh salakina atawa kapokohna atawa saah. Tapi anu disawang aku kaula ditingali ku kaula erupana wae bedana jeung Efram apa bebojo ekula. Moal boye teh anak kaula anu 3 bulan bare tuk ka dina jero kandungan indungna ditinggalkeun ieu. Nya ku kaula. Kasep anakin anak ama pupu janing aki ama ama teh teu bisa mikanya saperti biasa. Teu sangka teh teu nyana anak kaula bisa gede kieu. Teu sangka teh teu nyana darah kaula ngawujud jadi manusia sajati ning manusia. Turunan kaula teh nganti ngahiji. Nu hirup di bumi. Detingnya ating anakin cimat awakin pupu janin hati ama ayah. Ya. Sana jan ama ngomong gogorowokan mua kadengi. Sabab ama geus lain alam. Sabab amat geus lain zaman, anu geus teu sajaman jeung hidep anaking, amangan bisa cerik-cerik dina keur ama sorangan. Moal kadenge inhak ama ku hidep, sabab ama geus mangrupa sukma. Nan pamenta ama hidep ulah saperti ama sorangan anaking. Harta bana loba nyata hanteu kabawa. Buncir leit hanteu katarik, gedong sigrong hanteu kadondon, mana horeng yakin ayeuna mah amal teh anu kabawa ku amal sorangan iwal ti amal perbuatan amal pribadi. Harta bana mah beak. Pamajikanna geulis di mana mangsana mati teu kabawa mun ora keneh meureun ku batu. Biasana cerik lalu jadi pamajikan ditinggal kena mati ku salaki sakadar dina waktu sadungna. 7 poe madangdang deui duh ieu madangdang seperti ama sorangan ari sabab anaking ama geus rumasa eloba dosa hirup ama sangsara teu buka keur tempat ngancik ama balangsak gumelar di pawanangan ama hayang mikanya ka diri hidep ama hayang mika asih ka diri hidep. Ama hayang ngawujudkeun rasa kanyah ama sorangan kahidap anaking. Ayeuna lamun ama aya ngalayan di awang-awang ngurik inggagana wiati pamoalan ama bisa nembongkeun tur bisa karasa ku hidap rasa deudeuh ama. Ama ayeuna rek milu ngancik dina diri hidap pribadi sabab ama teu boga tempat keur ngancik. Sakalian ama eunteup dina tangkal kiserut di tarapaan ku jelema di parentaan angka. Ja. Ayeuna ama rek milu ngancik dina wujud hidep sorangan. Ama rek milu ngancik dina waroga hidep sorangan. Ama hayang milu neundeun ka deudeuh nu nakanya titip ka asih. Dumeh ama ngarasa bangga ari sabab ama boga anak nu sakieu kasepna, darah ama nu sakieu abut cuyna anu bakal ngangkat derajat diri ama sorangan. Moga-moga bae hidep pasing jadi jama anu mulia gumelar di alam dunia ulah saperti ama ayeuna di saperatanipun pelembungan rahwana masa sumedia tumindak luma betih gua garba hengkang putra pangpang dasa walikram.
nanging pasti ti Gusti teu ngawidian marga nu jadi lantaran. Waruga Bambang Dasawali Krama, pinuhku ilmu pinunjul, sugihku pangarti suci, anu pamoharan bisa dibawa sakabak-kabakku perbawana setan. Sapratane pun barang bade lombabat kana gua garba Hengkang Putra. Panas karaosna ku perbawa pangarti suci, nyata wangsit ti Maharsi. Ngoceak ngejat ke jomantara pelembungan Prabu Rawana, Prabu Dasamuka. Aduh Gusti nu Maha Agung, kutangkir karasana mangga jamaah anu loba dosa. Entong baro sipatina ku deungeun-deungeun dalah ku anget teu katarima, kula rek nulungan cing teu ka idina anu karasana Gusti Yang Widi. Gusti tukulana teu salah ti omong kalau teu salah wangsit ti kersa jeung Eyang, ti kersa jeung Rama, ti dulur-dulur kuasa kami. Mana horengna di alam dunya teh kudu ngabukaan jasa, di alam dunya teh kudu ngabukaan rasa dunya. Kudu lobaan tapi bakalan balik ka alam asa. Ari geus kieu mah rek tobat, teu bisa tobat, rek ampun, teu bisa ampun, Gusti kula ampun atuh. Sumalindung nitipkeun kana asup kula sorangan. Saha anu rek ditanya ka diri kula lamun kula sorangan rek tobat teu bisa tobat sabab geus lain mangsana, rek ampun teu bisa ampun sabab geus lain waktu, na iwal teu nanang panyiksa nu tumiba ka diri kula di alam kubur. Tapi sanajan barina kitu ya anak king anak ama. Ayeuna ama arek ngamaeg gajomantara sanajan bari jeung kaayaan sukma jeung rangga hidep ama epa jauh tapi mung hate ama teh moal bisa ninggalkeun hidep sorangan bageut tetep ku ama bakal diraksa dijaring di aping ah ama rek eni trek ngejat gajomantara. Asep, kaulah nun Eyang. Anu didongengkeun ku amak bieu teh sanyana. Eta teh bapa hideup. Eta teh nu ngayuga anjeun Prabu Rahwana teh. Aki. Sanes mantena pun bapa anu layuga. Sugan teh sanes mantena pun bapa anu layuga putra panjenengan. Ya Allah Gusti nu Agung teu sanateng. Mana orang yang dianggap angkara muka tenyak tanah kurma. Gusti yang murma wisya sangat pun terkurma. Thank you.
semangat sadaya kaya di alam menang orang mantan ate pun bapak sanau sebarin itu eyang muarek lengitnya sumujud ku putra badan di sungsi ku putra badan di pilari dimana atuh ayana putra mah badan baha badan nebus karena sakumaha keayaan laku lampah laku bapak sawias putra perlaya dosa putra anu joledar putra rek milai jalan kanggo babakti ngabaktikeun diri kanggo nebus dosa nepun bapak sakan pun bapak aku yang berbawi sesa tiasa diangkat ka sawarga Gusti ampura dosa nepun bapak asep pintu arti bisi hidup rek indit jung bageun dages dewasa ayeuna mah ridokeun geulis ridokeun cu anak ibu anak ngularek dipake cerik palilihan geus nasib hidup kade pasti tiang ngawidi kadar tiang murbawi sesa nutumi baka malukna di alam dunia iwal tikudu ditarimakan seperti nasib ibu sorangan sing sabara parina tawakal bagur lamun hidap rekinit bagur tuh dibelah kaler diurut eta nagara alengka ayeuna aya nagara anyar nu kasebut nagara Singela ari anu mangkon ka Prabon gumanti Aji Nyakarawati Bahudenda aja juluk Pangeran Adipati Wibiksana eta teh rayina Tuang Rama anu bungsu anu waktos timbul peperangan sareng Tuang Rama baheula bilu ka Prabu Rama Raja Ayodhyapala jung kadinya gerabak pikeun diri ngan lamun teu diaku ulah maksa balik deui we ka lembur
mending ge urang tatanen jeung aki. Kaulah nu sumangga eyang upami kitu mah pamit ka nu putra panjenengan. Sapratanipun Bambang Dasawali kramak kunur hingga pangongkunana kersa eyang uwi kuliluhu. Eyang pamit putra panjenengan rauh kersa jeung ibu. Kunur amah pulia mametingan mirayang rana kunur adeni ngapang kona. Urang munajat ka yang murbawi sesa sangkan anak teh salamet sumana kaulah. Thank you.
Adipati Webeksana kanggo milari tuturus karuhun kapungkur mapai-mapai tapak runayan sajarah baheula dina mangsana jumeneng natah ingkang rama Prabu Rahwana. Kurang atenen dihandelen siem gesan sampurin cagurang tuna dihanjuang siang gesan alalu. Sumangga urang gentos ieu carios ngawiosaken kawontenan. Aing salebeting. Nyatana tapa batas negara Singela. Sinten tak lumampah kejabenipun dua kot buta anu ngajaga ngaraksa tapa batas nyaosan kana parentos ti Nalendra praja negara Singela. Pangeran Adipati Wibiksana. Pamedalipun dua kot buta tenak gendenganipun kada bendro ngalati. Bye.
Aksen Ucu di channel Nanang Angga Raksa Pemugiwe bahan tatampi nyajengnya. Sinalendra Praja Negara Ayo Jiapala Mangaten nira kersangan di Kastrinalendra Bopo Mas Para Santana lan para Senapati oge para Pangagung Sakabe ulah ngerasa kaget wirahing sampean ayeuna diangkiriku kaula. Lenuning Gusti sumangga abdi-abdi Gusti ngaturakeun sababakti kaulan. Ditarima puja stuti sampean kukula Anggada Sugriwa Anoman lan Anilang Rasabunga. Lalu dikatur ibu nuhun kaulan.
sadere kaula yayi wibiksana. Adah kaulanun Gusti, sumangga kaulanun abdi Gusti, hatur sembah bakti datang lengah hingga pangkonan salira paduka Gusti kaulanun. Ditarima puja stuti sampean yayi Lasmana, kaulanun yang akan sembah bakti serai pancenengan Lasmana Raka Prabu. Diterima puja stuti sampean sakabe. Iya nya. Sanyata napang nakula ngumpulkan lain dina waktu merbayak salain mangsa. Ayah hiji hal anu perlu kukula teh disawalakeun. Ayah hiji hal anu perlu kukula teh ayeuna dibadamikeun. Kupasualan. Sakumaha dipi maksud kukula angsal damel. Hal ieu taya de pamulang terima kaula. Salian ting haturkeun rebu nuhun keur sakabeh prasantana. Kaula teh ngahaturkeun rebu nuhun ka sampean wibiksana. Da geuning nyata-nyata salira teh hiji satria anu pinuh ku wibawa. Satria anu pinuh ku wibawa. Sampean teh hiji kesatria anu nohonan kana janji jeung sifat kasatriaanana. Tah kulantaran kitu bagja diri kaula, ngarasa sugemanya diri kaula. Atuh ayeuna kula trek kaleler kaagungan ka sampean. Anu satta dina nagara Singela sifat sementara dipimpin ku sampean. Ayeuna kaula bakal ngistenan Andika ngajadi narepati wawakil diri kula pribadi. Adah kaula satur nuhun Gusti. Lir penta. Barang saweg hembal wacana salebeting padaleman kedhatun ayeuna. Siloka nenginang durung abang angluda durung tumiba. Saprapten nipun togog lan pangbang dasa wali krama kasurak dene wong pamagresari eladria surak kena wong perikaca anapa batur ana jalan bertawat saking pandangan dudu utawi ana derada mata saking wangkilan dudu apa ana macan matu saking kronggeng dudu lalu sabdari dana apa dayu saking cingela. Sapranyata togok kairing satria rip prasantana wong berganja Gusti anapa kue surat mengapa lama bedilem robot kaya brondo wonten dayu Gusti saking di saking Singela ladria oh mepet tiga aturan lu jangan sumping togo sampean datang pangkonan kula aya naon manawi jeung Gusti Widi jangan tiap di Gusti Sumeja ngiring ngaganggu kana pamaksadan sarira paduka hoyong tepang sareng jeung Gusti sembahan abdi kaulan nyatana Pangeran Adipati Wibiksana aya bayana pe gera tarima ku sampean rai ada. Aya naon lagi togo? Agung aya tamu. Tamu ti mana? Tamu ka saha? Tamu ka sareda paduka. Aduh. Sabaraha kali togo kula mere beja. Di mana aya tamu keur pribadi kaula? Ulah sok dibawa dina mangsana musyawarah ieu. Bawa ka karaton kaula di mana kaula geus bali. Nah sampean teh nyaho palaturan nagara. Atuh cing da geus kolot. Agung. Bawiraos emutan uyuh. Ia tamu taya patulak patalina sang salira paduka rawuh nagara Singela kaulan. Nah, menawi dipercanten. Ia teh. Taya lihat. Iwa. Ti. Putrana. Tuang Raka. Prabu Rahwana. Prabu Dasamuka. Hah? Anak lancir kaulah? Timbalan. Di mana ayeuna? Itu. Coba angkir di tahka dia togo belamuntianya. Kula saksi mati aku. Tadi bagus marak-marak kawesuan norau markaninga pangakona marak-marak kawesuan norau markaninga pangakona nera mangga nyatana pangpang dasa wali kerama sampun demugi datang hingga pangkona nera. Ah kaulan Gusti nyangatkan semua waktu sabdi Gusti pangpang dasa wali kerama. Duduk, Raden. Iya, uyu togo. Timbalan. Ada. Sti,
Mugia jeung Gusti teu bendunya panggalih. Wiraheng dina dangeti. Kayaan abdi Gusti ngaganggu ka salira paduka tangtos kana manah oge kaula nu marga nu jadi lantaran. Anu sumping hing pangona salira paduka Gusti teh nyata putrana jeung Raka Prabu Rahwana. Anu tangtos muh Rahwana memusuh salira paduka kaula nu. Kumargi kitu mangah dina ieu putrana mah anu katingali sorot socana ngagaduan sifat kesatria. Ulah bade dianggap musuh ku salira paduka Gusti. Yayi. Ampura diri kakang. Lamun kakang teh dianggap belegu, nuhun bageus. Tapi sanajan barina kitu da kakang teh manusa, ceuk kakang mah asa ku boga rasa. Yen atuh ayeuna datangna ieu satria, teu rek dianggap musuh ku kaula, musuh sote jeung bapa, na kitu ge lain jeung manusa, na kaula mah jeung adat. Ari manusia mah sarwa bae hirup di alam dunia kersana yang murbawi sesa. Tapi pan mungguh ari adat mah ditimulkan ku hawa nafsu. Geuleuhna kula karahwana lain ku rupana. Geuleuhna kula karahwana lain ku dedeganana. Tapi keuleuhna kula karahwana teh ku kalakuanana nu ingkar tina babeneranana. Da sifat mungguh manusia kudu silih asah dina mangsana, silih asih dina wancina, tapi silih pikageuleuh dina waktuna anu geus ditangtukeun lantaran ku kalakuan sorangan. Adah kaulan atuh rek bunuh Gusti. Anariwo kaya saha anu dina dengeti ngadang yen tayalian kajabi Anggada putra Subali. Barang ngadangu yen Bambang Dasawali Krama putra Rahwana. Lajeng atuh nyatra Bambang Dasawali Krama dijamak masnakana decarak lompat ke tengah aras peringga digacara disasak diraraja. Kurang ngajar mati sampean mati Anika mati barang barang Bambang Dasawali Krama disasak raga. Atu ieu Anggada lajeng loncat ke tengah aras peringgan tinggaca. Bari dituturkeun lan dijewang Anila. Ngejat loncat maksad bari ngarusak marga nu jadi lantaran. Ku teu panuju kana pamaksadan Sri Nalendra Prajanegara Ayu Japala. Marga nu jadi lantaran putra Rahwana anu dianggap musuh satru kabuyutan ku dirina diangken, dipunjung, dipuja, didama-dama, malah tangtu narik diangkat darajat kitu emutan Anggada. Sedengken seureup prajurit anu mati, tamtama anu perayak, kurawa ancur nyatar di medan tenaga. Dilantarankeun ku ayana Prabu Rahwana Prabu Dasamuka. Sedengken atuh ayeuna putra diangkeun, dipunjung, dipuja, didama-dama. Ngaraos kasinggung paraosanana Anggada. Kitu marga nu jadi lantaran. Anggada ngadamel tindakan ka Bambang Dasawali Krama. Nanging saanu niangali digeganawi ati. Kajabi Anoman putra Anjani Kukuting Bayu. Barengan ningali Bambang Dasawali Krama perlaya di tengah alas peringan ingacala. Lajeng bayi Anoman lumungsur dateng harsa. King bapatang Bambang Dasawali Krama. Biadab tindakan sampean Anggada. Kegermah rupa sato, kegermah rupa monyet seperti gula. Tama-tama tindakan Anika ingkar tina rasa peri kemanusia. Tanah uru salah Bambang Dasawali Krama, sanajan berijin anak angkara murka. Anak lirik ibarat kertas bodas, gumantung kanu nulisanana. Anak lirik ibarat kertas bodas, gumantung kanu ngagamarna. Kertas bodas ditulis kumasi berem, berem tapakna. Kertas bodas ditulis kumasi hideung, hideung tapakna. Kertas bodas ditulis kumasi hejo, hejo tapakna. Pon kitu deui manusa gumantung kana didikan jeung lingkunganna. Dididik di jalman utama, yakin bakal ngabungan sifat kesatria. Lingkunganna jalma hate, lingkungan jalma utama, lingkungan jalma anu tukang muji ayana yang murbawi sesa, yakin bakal jadi jalma anu soleh hatena. Tapi lamun lingkunganan di eta daerahna jalma-jalmana ingkar tina babeneran, ingkar tina kapangeranna, yakin bakal jadi manusia anu teu ngabogaan rasa tanggung jawab.
Tapi kulang bukan keyakinan, sorot-sorot cabang bangkasa oleh kerama, ngabukan sifat kesatria, dabubuhan, didikan wanita. Akhirnya anggaran tengah bawa rasa, disakompet daun kencing bapana. Duduh, bang bangkasa oleh kerama, Gusti. Abdi Gusti nyangakin ya, babat anggap bang bangkasa oleh kerama kaulang. Lajengnya tenai bang-bang dasa wali krama anu parantos disa saat diraraja. Dikumpulkan ku anuman dibungkus ku sinyangna. Atu sinyangna beremku darah. Darah na bang-bang dasa wali krama. Darah di satria nu perlaya dinama ngasan. Iya kersana anoman nyanak babatang na bang-bang dasa wali krama ngamah heng coman tara enek heng kegah si bang lus lampah na anoman kegurang tenen dihandelen sim kesan sampurin cang kurang tuna dihajuang siang kesan ala sumanga orang gentos iya carius ngawiasakan kawan tenan ing marga sompana. Marga jalan, mana? Sompana alas peringgandingan jalan. Wikuli nuhung resi nusugih kupang arti pandita santana gopta kairing Dewi Lintasari ibu na bang-bang dasa wali krama. Nutu oleh sumeredet nyahate, sumarabah nyabaya, bang-bang dasa wali krama teh rasa kumpul di naja jantung. Katingal bay sapa pausna, atunya tanah hengkang ibu hoyong tepang serang hengkang putra anu parantos lawas hante patepang. Kesepan nanti mau di mana hidup tecu. Batin melah
Ahyang, ilu jenyak seni ucu di channel nak nanang anggaraksa. Pemugi weh bahan katampinya jenyak. Sampean anoman ulun bawa raos emutan abdi gusti saya udingaan baik ku saudara paduka kaulang bekan nyaya temenan pamungkas kula nya aningali lamun kieu mah nya carana rayi Lasmana geura tingali lansangkeun bela sungkawa sampean rayi kaulan. Aya naon Raka Prabu?
mangat tinggalian ku salira anu dicanaku Anoman bi. Mangga barang breh aning ali Lasmana. Ngaleketeh kaayaan direndangna sangres nu taya hinggana. Aning ngali babatangna Bangbang Dasawali Krama anu ancur aya di payuneunana ku tindakanna Anggada. Ya trema ningalina kaulan. Aya naon Raka Prabu? Widi kaulan rai panjenengan Wibisana upami aning ngali. Sing kuat rai salira ayeuna. Barang breh aning ngali. Pangeran Adipati Wibisana. Tekawa teka juga ngalumpruk lir kapuk ka ibu dan upaman. Aduh, cilaka temenan. Pamungkas kula nyarita, pamungkas kula ningali. Tekiat kula ningali Raka Prabu. Sing kuat rai mah sing kuat. Aya naon Agung be buah-buah pun incu ieu. Widi abdi Gusti ningali. Barang breh ningali Sang Wiku. Tekawawa nandangan tungara ngandika barina dareda anaki incu aki sangka ting tenyana nepikeun kalbah ieu hidep aya naon Rama Dewaji aya naon geuning Rama teh nangis weti putra panjenengan ningali wah culah bae nuh naon atuh sababna kula rek maksa bae rek maksa mangaya pangresana Dewi Lingasari mukakeun bungkusan anu mangrupa wujud manusia nyatana putrana ku Anjun breh ningali atuh ieu Dewi Lingasari Gusti anak ibu anak ibu nedeus teh impak dikumahakeun anak dikumahakeun anak abdi Gusti dikumahakeun lati ayat teri anak inanak ibu Raden ya ibu sayang ya ibu bager ya ibu aduh dikumahkan anak abdi Gusti dikumahkan terinan dulu aku azam buka bakar kurang gue saha ibu teh nyamuntang kasaha ibu nitipkeun diri anak ing lamun hidup ninggalkeun ibu tiheulah ayeuna mending ibu miring mati hirup kehelas taya hartina kanyeri-nyeri pikir kanyeri-nyeri pikir anak ibu you
Gerak gerih ngilu susah, jantung ngilu bingung. Regang rasa tunggara, pepesten Gusti yang widi. Anjuna da urang mah dekawasa di dunia ukur ngumbara ukur ngumbara tanya na atuh tersangka di abdi di pekan. Dikumahkan atuh anak abdi asaku betegal teing salir tengah rampak hatenu jadi ini pengawakan abdi istri deket deuleuh ponok lengkah iwalti nyalindungkeun hirup salaki kula teu boga lian tika anak menjadi harapan ayana anak keseluruhan ayana anak keseluruhan Asep anak ibu anak ibu ayo pak kurang uwi curang uwi Bang Dasawali Krama
jeung ayeuna kukula diangkat darajatna kalayan diaku anak muga baktina bangbang dasawali krama singkat tarima ku balaraya ngajadi contoh keur kaayaan sanajan bari anak angkara murka sifatna tirahwana geuning kumaha didikan dasang ikun ngadidik atuh ayeuna kukula rek dipulasara bari jeung diangkat darajatna jadi nalendra di nagara singelah sanajan bari ngentingal ngaran mun urang mah pulia mah meting mirayang rana konur dening pan kona solen rasalina pawarasa manjat manjat netra anak ing anak ibu ibu melut pager ibu melut ibu melut gelis keju ulah gitu gusti bade pangios abdi kaulan itu da kumaha atuh jat anak pun anak bok bilih kumaha onang gusti bilih kumaha onang aki leuwih hade balik deui Allah karunya gusti itu pun anak kaulan gelis tungguan amacu sana ulah rek dipake letik hati kutinatan anggada oge anoman kaula kadie sampean dimaru kula rek tumanya ka andika perkawis naon hade tinatan anggada anu model kitu gusti nadawi ditis salira paduka gusti abdi gusti dina dengeti bari ngalak nyawa na bade metik mati na anggada bade nyabut umur na anggada salalesna upami abdi gusti kenging pancen di sarira paduka gusti moal dugin ka ayat timbul hal anu model iki punten sanes bade ngelepat nanging da kumaha ciduh panos ragrag ka tanah pamuharan bisa diletak deui ayeuna abdi gusti da dawiti maksad bade ngalah nyawa na anggada bagja kamayangan tapi ari ceuk pamikir kaula atuh ulah diala anggada teh nyawa anggur sih sing elingkeun hatena ku sampean kaula sumangga gusti sayang wi di mapan baya cilaka iya we sora kena balain yang entel baik yang entel baik mga pangagung sami bingung para santana sami sesah nyaman marga nu jadi lantaran ku tindakanana anggada anu kitu kayanan barang anu manampi pancen nyatana ti Sri Nalendra praja negara lajeng bae kondur ing panguna Sri Nalendra maksad bari ngudag anggada di tengah alas pringgir gajal anggada anggada lu sambat kredit alak bagi anu meluncat anggada lajeng dijamak mastakana saparantosna keuna ku pangawasa anoman anu ageum kuku pancakanaka saprapta nepun anggada decangkal bebabatan
Sri Nalendra di Canak ku anu mah. Atuh bingatan wates wangena Sri Nalendra Prajanegara. Angkada bet kitu geuning sampean teh nyata manusa anu teu ngabogaan rasa. Dengekeun ku sampean he raja anu teu ngabogaan rasa. Eh raja anu teu ngabogaan pamilih. Raja anu teu ngabogaan harga diri. Urang gajah diadep kita kan sampean angkada. Tobat anu mah tobat am. Ulah kitu anu mah. Ayeuna mah tong alamnya kumaha palang. Atuh bawa bae angkada teh. Sampean hukuman sakumaha miskinna. Teu hayang dihukuman ku anu mah. Jadi sampean dina waktu ya bakal dihukuman lain ku Anoman tapi ku kaula bakal dihukum satutup umur ku tinakan sampean anu geus ingkar tidak bebeneran salian tinentang kana pakarepan hirup sakabeh para pangagung oge sampean geus ngala nyawana bang-bang dasa wali krama bari jeung teu aya harga diri kaula dicanak dihareupeun kula sorangan nanung harti teu ngahargaan ka para santana nu aya. Lantaran kitu sampean bakal dihukum satutup umur. Dahayar. Dahayar dihukum satutup umur. Aula dina waktu itu hayang dihukum satutup umur. Hayang mati seperti Rama kaula. Nyatana jeung Rama Subali anu mati ku gegaman sampean. Anu mati ku dampak panangan sampean. Seni nya ucu. Jadi sampean di channel Nanang Anggaraksa. Anoman teu bawa anggada ka alun-alun. Teu hayang di alun-alun hayang dipaehan di dieu. Jadi lamun sampean hayang dipaehan dieu pertempatan. Taya payana pek anoman geura pateni di dieu. Teu hayang dipaehan ku anoman hayang ku sampean. Sakumaha bapa kaula? Sakumaha bapa kaula? Dasar kurang ajar sia mah angkada ka bina-bina teuing kula teh Sugiwa bere era bere ceuri bere nyeri tobat. Aduh cageur Sugriwa nuhun angkada nuhun sampean geus nyieun tindakan model kitu ka diri kaula nuhun sanajan bari jeung bapa tere kaula teh anu milu mikanya milu beuri nuhun naon anu tibankeun ku sampean ka diri kaula dampal suku kana beungeut diterima ku kaula bagian nyalamun sampean hayang dipaehan ku kaula taya bayana sabab anu geus leuwih ingkar tina babeneran rai geura canak gagaman kakang geura canak pusaka kakang ayeuna nyatana panah gua Wijaya kaula nun sumangat nyangakeun raka prabu lajeng bae Sri Nalendra Prajanegara Ayodya maksud bade ngahukuman anggada dilantarkeun ku pamenta sapraptanipun lumampah Sri Nalendra Prajanegara anggada gerak tampanan ye pusaka kaula abah ayeuna tibankeun ka diri kaula dipentangkeun ka Anggada Gusti Nalendra Praja Ayodya Prabu Rama. Ras emut kana jasana Anggada anu lain saeutik. Ras emut kana jasana Anggada anu kacida lobangan. Bisa beresna, bisa wesna dina kanan sapanajan dilantarankeun ku aya Anggada milu di kota karena pemaksudan Sri Nalendra anak king angkada leuwih hade sadar be sampean teh amat teh teu olehnya daya teh dijengjerikan ku sampean kula loba dosa rumasa kaula bedang rumasa kaula ingkar teu ngahargaan ka Sri Nalendra jalma nu teu ngahargaan ka raja mutlak nyawa anu kudu dipasrah ke dana nyawa anu kudu dibikeun rumasa kaula salah habak geura paehan diri kaula nya lamun kitu onoman tumari makana salah hiji jalma anu kacida hadena mati sampean pinasti bakal sampurna oge mangsa tumiba ayeuna gerak tampanan geus sejagat
kadua kalina sinalendra bareng dipanan hukuman ka Anggada ku Panah Gua Wijaya. Terjadi deui marga nu jadi lantaran tuleh emut kana jasa Anggada. Kuatir katingali ku sinalendra kaayaan warugana. Tina geuleuh jadi dedeh tina iji jadi aas. Kerma Kristina Lendra teh raja agung bijaksana, lautannya pangampura, asa daya manusia nu aya di alam. Anggada cek amak mah mending eline sampean teh cu, amak bakal ngahampura karena dosa sampean sanajan. Bari jeng memang taya ayah harga jeng diantarana loba nu ruksa tapi da munguh eta mah keur nafsu. Oge ama teh inget jasa anjeun teh lain saeutik jasa anjeun teh nu kacida loba. Atuh ayeuna bage ku ayana kitu sing sadar sampean teh sing eling Andika teh cu sing eling. Dahaya Tahayang dikieuk, hayang dipaehan, hayang dialah nyawa diri kaula. Geraha bakti sakasamen tibankeun ka diri kaula ieu. Nya lamun kitu onaman pasti sampean teh bakal perlayang ka masing pati ku Panah kula sorangan. Mangsa tumiba wanci geus mustari waktuna geus cukup. Nyawa Andika bakal leungit tanpa lebih hilang tanpa karana. Melesat panah tidak dampak para serigala. Niir karena beunaan gada kan ngagolepak sapa cerita bari jeung teh. Opa! Bisa mati sampean Anggada sabab siksa keur ditibankeun ka diri sampean ari sabab nyata sampean teh doraka tinu jadi bapa. Tadi dihareupeun kula geus kumawani sampean teh nibanan dampal suku kana pamenteuna. Bapak sampean pribadi sanajan barina tere nyatana Prabu Sugriwa. Tapi kulantaran kitu sampean teh doraka tah ayeuna siksa anu tumiba. Sabab doraka teh lainan sakadar ti indung anu ngandung wungkul. Ti bapak anu ngayuga. Tapi mutlak opat perkara numatak jadi doraka keur manusa. Iji ti indung anu ngandung ti bapa anu ngayuga. Kaduana ti indung tere ti bapa tere. Katiluna ti indung pulung ti bapa pulung. Kaopatna ti mitoha awewe ti mitoha lalaki. Ari indung anu ngandung bapa anu ngayuga yakin geus aya dasar hukumna tiang murbawi sesa. Ari indung tere bapa tere anu kahesean kacapean milu pusing sanajan bari jeung teu ngandung sanajan bari jeung teu ngayuga tapi kulantaran milu capek nguruskeun sampean milu pusing nguruskeun anak dilebah dia aya kecap ti bapa tere jeung ti indung tere bakal doraka anu satimpa kalayan bisa doraka anu sapamanegan anu teu aya bedana jeung ti indung anu ngandung jeung ti bapa anu ngayuga. Ari katiluna ti indung pulung ti bapa pulung. Sanajan teu ngalahirkeun, sanajan teu ngakandung, tapi indung pulung bapa pulung milu hese milu capek, milu pusing milu rungsing nguruskeun diri urang pribadi. Atuh lamun teh urang kumawani
nyarekan ka indung, nyentinakan kanu jadi bapa, sanajan kecapnya pulung, tapi tetep matak doraka anu yakin moal aya pangampura, balik-balik kanan indung bapa sorangan, pangampurana teh mutlaknya aya. Ayeuna timitoha awewe, timitoha lalaki yakin bakal doraka ari sabab. Anu merekan nikmatan ka diri urang mangsana gelara di alam dunya ieu we anu perlu diingetin ku sampean teh nyata ayeuna ku sampean kudu dihampura atuh anggada nyatana ku sugiwa moal Gusti moal bari hapunten taya bayana moal dihampura tapi aya hiji hal anu bisa dihampura iwalti kudu dibeuleum hirup-hirup tobat Gusti ulah kaulanun bari dihapunten pun anakku abdi Gusti teh tegari kedah dibeuleum hirup-hirup ka kaulanun. Kalian mensok kamu lama dikubur hirup-hirup tetega, Gusti. Ya, dina waktu ia sampurna sampean. Anggada perlayan ing pangore Sri Nalika. Hai mas, adi akang bibik sana, pek, atau ayah nama gerat tarima. Gerat tarima, ia nagara, te. Ulah nepikin ka ayah kajadian, anu tedipikarep ku kakang. Ia mangrupa risiko na kuantaran kitu wayah na gerat tarima ia nagara kusalira pek pulasara pek sing hade-hade ulah na bikin ka ngajadikin timbulna di hal-hal anu teripikar ngan hanyaka wanci na gesamporet mangsa na gesti ayah mangsa ayna urang tunda ila lampahanana kembang pinatik sinebalan sari tutup lawang si gotaka.